jawari panca indra anu disebat indra pengecap lisan urang. Dina Allah sumber Allah Subhanahu wa taala adalah tahadus binikmah. Artosna nyebat-nyebat mengungkapkeun ngakobarkeun ngaberitakeun tentang semua nikmat anu dipaparikeun ku Allah ka urang sadaya. Ka pihak anu sanes bil khusus ka sasama manusia. Urang bersyukur dipaparikeun oge anugerah ku Allah Subhanahu wa taala. Hidayah, inayah, taufik pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Nikmat oge urang sadayana dina dalam detik ieu urang laksanakeun ibadah rutinitas. Sabada urang berzikir ku kalimat-kalimat taubat, ku kalimat-kalimat tilawat, kalimat-kalimat sholawat, kalimat-kalimat munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Daya sanes lintan ti urang bersyukur karena nikmat jawari lisan anu dipaparikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabada urang sadayana ngalaksanakeun pazikiran. Urang dugi kana hikmah anu ka-50. Sabada kamari dina 2 minggu kapengker urang ngabahas tuntas perkawis hikmah anu ka-49 dina ngeunana akhlak seorang hamba Rabbul Alamin binalisan husnuzon saya sangka Allah bil khusus karena rahmat Allah oge terputus asa tina rahmat Allah sarta teu suuzon karena ampunan jeung ageuna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu hikmah oge hiji nitiasa disebatkeun terasan pelengkap pikeun muatan hikmah anu 49 oge urang sadayana kumaha ngaletakkeun dasar diri sebagai diri pribadi anu megangkeun diri tina kaujuban, tina kasombongan diri anu disebat tina konsep hakiki hauqala la haula wala quwata illa billah. Sinaran urang sadayana ageuna pangharapan anu disebat roja optimis karena rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Maka Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi mantana ningatkeun la amala arja lil qabuli min amalin yaqibu anka suhuduhu wa yahtaqiru indaka wujuduhu. Hartosna la amala arja lil qabuli min amali yaqisu anka suhuduhu wa yahtaqiru indaka wujuduhu. Henteu disebut adalah pinter aya amal anu leuwih diharapkeun ku seorang hamba pikeun memperoleh pikeun ngaraih jeung meunang pahala anu kalintang ageungna ti Allah Subhanahu wa taala tibatan amal anu ku anjeun dilikna ditingali ditilik eta teh amal teh teu sakira. Amal anu cepek, amal anu remeh, amal anu alim jeung amal anu kaayaanana naon enteng kacida jadi nu dimaksud la amal arja li qabulin min amalin yaqibu an kasukuduhu wa yaqtaqiruhu inda wujuduhu. Hartosna teh aya amal anu leuwih diharapkeun memperoleh pahala anu kalintang ageung di Allah Subhanahu wa taala tibatan amal anu araranjeun ningalina kana eta amal teh enteng-enteng. Amal-amal anu syahir, amal-amal anu kecil, bahkan serbasa urang mah amal anu teu sapira. Dan hartosna amal anu teu sapira tetapi berbuah besar, berbuah pahala anu kalintang ageung. Dia hidup timba berpikir dan tina umum khusus akan umum. Jadi upami dibalik mah ulah dikira bahwa anjeun ngalaksanakeun amal-amal anu leutik anu dipandang ku araranjeun teh remeh, nu dipandang ku araranjeun teh amalan teu sapira, amalan anu sangat kecil, tetapi di sisi Allah eta amal teh bermartabat jeung berharkat kalintang ageungna sehingga ku ageungna
ngabuahkeun oge ridho jeung pahala anu paling ageuna. Eta. Daya kaitan cara duka mana. Sarana ibu bapak, la amala minal a'mal li taqarruba ila Allah taala. Maka bibiyatin wa tarkin arjalil qabul inda Allah taala min amali tashhadu bihi annalladina wafaqahu ta'ala walaula ma sadarahu. Maksudnya gitu. Jadi teu aya amal tibatan amal-amal ibadah anu dipake taqarrub adalah mendekatkan diri ku seorang hamba ke Allah Subhanahu wa taala, baik itu tina amal-amal taat atau nabi eta jalma teh ninggalkeun kana maksiat, mangka anu dileuwih dihareukeun tina eta amal anu dilakukeun pikeun mendekatkan diri ke Allah. Hartosna amal nu alit teh nomor kadua ku kamampuan maranehanana ngalangkang ninggalkeun kana maksiat teh, maka diharapkan diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Maka manakala maranehanana nyaksikeun eta jalma anu ngalakukeun amal saleh teh sanajan amalna tari alit, nomor kadua maranehanana ninggalkeun maksiat, maka ninggalkeun maksiat teh ngalaksanakeun amal eta teh sejak taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Tahu eta perkara teh arjalil qabula indallahi ta'ala min amali tashhadu bihi analladzi wafaqahu ta'ala walaula ma sadarahu, sehingga diharapkeun dikabul Allah Subhanahu wa taala. Maka dina kala maranehanana nyandarkeun kana dirina, sehingga menyaksikan kana dirina, mengakui ku kasadaran imanna yen moal bisa manehanana ngalaksanakeun amal sakecil apapun tadi, jeung moal bisa manehanana ninggalkeun tina kamaksiatan tadi, lintang ti eta teh taufik ya Allah Subhanahu wa taala disaksikeun disadari ku kesadaran iman rohanina. Maka eta ibadah sanajan alit pangkatna remeh-temeh sogir qalil saeutik, tetapi maranehanana kusabab eta jalma nyandarkeun yen eta ngalaksanakeun amal anu enteng nu remeh teh daya-daya, daya kekuatan, yen itu adalah taufik di Allah, yen itu adalah pertolongan di Allah, yen eta teh adalah kekuatan di Allah, maka dina taqarrubna ku eta taqarrub dua ngalaksanakeun ibadah jeung ninggalkeun kamaksiatanna, maka eta teh ngabuahkeun perkara anu gede di sisi Allah Subhanahu wa taala, sabab nyandarkeun eta pada malam amal teh mengumpul karena sadaran iman berdasarkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Awas ibu ingat. Jadi di nama biaya sebenarnya kata kunci. Hiji urang teh kenal taufik hidayah. Taufik hidayah. Jangan taufik sareng hidayah teh kadang nama hidayah heula taufik. Baru taufik udah masuk ayat kacamata teh taufik jeung hidayah. Padahal komedi urut mah dina proporsinya hidayah heula baru taufik. Ari hidayah teh adalah petunjuk di Allah. Karena maranehanana anu disebut hidayah teh hiji nu paling tinggi adalah hidayah iman. Awas. Nomor kedua buah tina iman eta adalah takwa. Ari takwa teh lebih ke perbuatan. Maka buah tina iman ngabuahkeun ihsan. Maka ihsan itulah hartosna kasayan-kasayan dina wujud katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Tahir iman teh berdasarkan petunjuk di Allah, nikmat anu paling ageung tina pirang-pirang petunjuk di Allah. Sabab aya sahanakeun iman aya disebut ilham. Ingat tadi. Dan ya dulu ya dina bab 11 sampai 8. Jadi di dalam hati manusia teh Imam Ghazali itu ningatkeun ya dina Minhajul Abidin bahwa qalbu manusia teh dibagi dua. Hiji aya nu disebut lum'atul malak. Ari hartosna lum'atul malak teh ruang leureung hati manusia anu dikuasai ku malaikat. Maka malaikat anu menguasainya disebut malaikat mulhim. Maka bisikanana disebut ilham. Nu kadua, ruang kalbu hati manusia teh aya
khotir syar atana ilum aku sayakin ruang kolbu manusia nu dikuasai ku setan anu asup kana majrod dam aliran darah maka endem kana sifat jeung hawa nafsu. Tanya dua kekuatan teh bakal terus aya dina diri manusia, maka terus anu disebut perang berhadapan-hadapan tanpa henti dina setiap saat jeung waktu di mana wae jeung kapan wae henteu terbatas ku kategori disebut di luar ruang dan waktu hartina keur kumaha di mana wae akan selalu berhadapan. Ingat tadi talamun ieu nu berhadapan tadi disebut perang sambil. Maka perang sambil anu hakiki ayatna dina diri. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dina perang Badar mengingatkan dia 330 kemudian 3.000 sekian 15.000 sekian tentara musuh kemudian wafat. Maka serta Nabi masya Allah innalillah wa inna ilaihi raji'un. Saur para sahabat ya Rasulullah ieu perang teh kalintang ageuna kunaon sababna anjeun sahabat nyebut ieu perang teh gede rongkah ya Rasulullah teu disebut ageun kumaha ieu perang sabab korban di pihak urang maupun di pihak musuh kalintang seueurna. Maka saur kanjeng Nabi ia adalah kecil perang teh. Ya Rasulullah, nah aya perang lebih gede aya anu disebut perang jihadun nafsi merangan hawa nafsu. Nu disebut perang ageun teh anu di luar Badar, di luar Uhud, di luar Khandaq, di luar perang Anin, di luar perang Sabik, di luar perang Arid, di luar perang-perang anu sanesna. Maka ieu hakikatna perang terus-terusan anu disebut jihadun nafsi merangan hawa nafsu. Namun hakikatna bagaimana tentara-tentara musuh dina hate urang anu disebut lum anu sayakin bisa dihadapkan jeung dielehkeun ku barisan bisikan malaikat. Maka lamun eleh hawa nafsu dina diri maka unggul pasukan malaikat, maka eta jalma meunang. Hakikatna geus meunang tina peperangan hakiki bisa ngelehkeun musuh dina dirina. Tapi lamun manehanna eleh anu disebut ilhamna anu meunang adalah hawa nafsu syahwat yang sajabina, maka eta jalma jadi pecundang kalah di dalam jihad nafsi. Nah, jadi ibu bapak urang teh bakal perang terus-terusan nu disebut perangan diri merangan hawa nafsu. Kumaha dua kekuatan dina qalbu ieu berhadapan antara lum'atul malak sareng lum'atus syayatin. Awas ibu bapak. Tadi sore Ibnu Athaillah dina diri urang teh maka nancekeun keyakinan, nancekeun keimanan. Maka eta keimanan teh indungna tina ilham. Maka indungna tina ilham eta ku Allah dipaparikeun dina kesadaran iman yen maranehanana mengakui ku kasadaran iman rohanina bahwa sadayana bener ngalaksanakeun ibadah sanes kekuatan diri. Nah, tetapi atas kekuatan taufik di Allah hartosna manehanana diberikan inayah wa Allah jeung taufik. Jadi ari hidayah mah tadi nu disebut budan petunjuk pikeun urang mengetahui makrifatna kana ilmu. Naon ibu dongkap ka dieu teh itu adalah menang hidayah. Sabada diwuru, sabada urang hafal hadis, sabada urang muping katerangan-katerangan. Maka hidayah yang disebut hudan petunjuk. Maka petunjuk itu adalah deretan-deretan literatur tina ilmu, definisi, apa definisi iman, apa definisi Islam, apa orang takrib iman, takrib Islam, takrib ihsan, takrib rukun Islam, terus batal wudu. Itu merupakan ilmu dina wujud hidayah, petunjuk di Allah. Tetapi anu langkung penting dina hidayah ayana inayah. Nah inayah teh sabada urang mengetahui digerakkeun qalbu urang jeung jawarih jasad urang, jawarih debu panca indera
pikeun ngalakukeun jeung ngamalkeun nu disebut ngagimplementasikeun tina ilmu hidayah anu geus dipaparikeun. Mata disebut perlu hidayah, perlu hidayah. Sabab inayah tanpa hidayah itu kacau, hidayah tanpa inayah maka itu adalah berbuah kebaikan. Maka inayah bisikan di Allah maka itu dibarengan ku kekuatan diri pikeun ngalaksanakeun rentetan tina ilmu anu geus dipahamina dina wujud amal perbuatan. Awal tah ieu inayah teh ulah diakui yen eta teh jasa urang, yen eta teh kekuatan urang, yen eta teh kabisa urang, yen eta teh kemampuan urang, yen eta teh adalah hawa urang, kuah urang, bener. Tetapi jalma awas disaleborkeun ku iblis setan jeung hawa nafsu supaya ketika ngalaksanakeun eta amal soleh teh diakui yen eta teh berdasarkan kemampuan diri. Nah, apa maksudnya gitu? Tah, Husain Ibnu Athaillah dilempengkeun. Mangka lamun kitu la amala minal a'malin litaqarruba ila Allah taala. Semata-mata amal dina hiji amal nu dilakukeun ku seorang hamba pikeun manehanana taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala, kemudian mitiatin, kemudian watarkin arjulil qabulu inda Allah taala, sehingga eta manehanana pendekatan amal soleh ninggalkeun kana maksiat pikeun naqarrubkeun diri ka Allah, maka min amalin tashhadu bihi tina eta amal disaksikeun. Maksudna disaksikeun teh mempersaksikeun diri. Hartosna mempersaksikeun diri teh ngakui ku kasadaran iman, ngakui ku keimanan iman ruhani, maka yang eta teh adalah dina waqahu ta'ala walaula masadarahu yen eta teh berdasarkan kekuatan di Allah, bantuan di Allah, haulillah kuwatillah gitu. Maka eta nu kitu sanajan leutik amal perkara pikeun naqarubkeun diri teh remeh temeh jeung cetek tapi bogas ayakinan jeung kasadaran iman kitu, maka eta amal teu dipandang leutik tapi justru eta dipandang gede di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kahartos. Jadi ibu saurang teh ngayakinkeun heula dina diri. Ieu konsep la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi mau terjadi udah kan benar. Jadi ayeuna teh ceroy. Awas, sabada urang pamari dina bab. Jadi kana teh kana makrifat ieu teh. Janten aya Sirul Asrar, aya urang dina bab 35 dina qalbu aya disebut ainul basyirah, syu'arul basyirah, engke hakul basyirah. Nepi ka urang bisa makrifat, bahkan puncakna urang dina makrifat teh adalah musyahadah, nyaksikeun ka Allah. Itu Pak intina. Jadi lamun ditahu ada sifat Allah dan wujud tidak bahwa lafatul lil hawadith wujud, maka wujud adalah suatu wujud. Ciksaan harus pernah, ciksaan harus bisa mensaksikan Allah, ciksaan harus bisa ningal Allah. Dan saya ini ada masya Allah. Maka musyahadah adalah tempatnya, tujuannya. Kemudian nanti dia alat-alatnya, hakul basyirah, ainul basyirah, su'arul basyirah, su'arul basyirah. Awas, benar-benar. Sampai ini dia, ayat disebut hidayah iman, hidayah Islam. Nabi kali terus itu nama ayat syariat, ayat rekat, ayat hakikat, ayat makrifat, ayat hakikat. Awas. Udah deh bu. Dina karena keumuman jalmi, dina pada setelah hawala, wala kuwata, teh karek dina letah, heula. Mungkin ada terus mentas karena batin, karena kolbu, tapi semat karek kolbu. Sabab kita udah ucapkan la hawala, itu adalah haulillah, hartina haulillah teh ucapan la hawala. Betul. Jadi hauqalah, betul. Jadi ayat disebut takbir, la Allahu akbar. Ada disebut tahlil la ilaha illallah, ada disebut tasbih subhanallah, takzim subhana rabbiyal azim, jeung sajabina aya dina takbir subhana malikul qudus,
Aya dia anu disebut hamdahmid, alhamdulillah. Anu disebut istirja, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya deui anu disebut hauqalah. Hauqalah teh lapatna la haula wala quwwata illa billah. Eta bacaan teh bacaan syariat. Hartina bacaan anu sebatas di dieu dina lisan zahir anu dipaparinkeun ku Allah jawari, maka eta karek tingkat syariat. Jabarnya urang ngucapkeun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu dikir syariat, dikir jahar disebutna. Hauqalah oge hauqalah jahar, hauqalah syariat. Maka lalu geus nembus kana batin, maka tidak begitu lagi. Gencan. Tak iyalah haula wala quwata. Maka ibu bapak ulah sebatas kurang mengakui secara lisan bahkan kosong tementas nepi kana batin. Saur Rasulullah bahkan lain ukur kurang bener anu disebut tilawat ukur. Tilawat eta di aya sholawat, aya munajat, aya tobat istighfar, aya urang tahlil, aya takbir, aya tahmid, aya takbis, aya taksim, aya hauqalah. Itu tilawat. Maka ulah samet di dia bungkul tanpa mentas kana tenggorokan. Sabab saeutan jeung Nabi loba engke di akhir zaman kalau loba anana para kuro, bener, para muzakir, para jalma-jalma zikir, maka manehna ngucapkeun tina lisanna unggul henteu mentas kana dalam tenggorokanana, hartina henteu nembus nepi kana batin jeung qalbuna setiap bacaan dibacana, baik itu zikir maupun tina zikir Al-Qur'an atau mi'asan Qur'an. Awas. Jadi uranglah haula wala quwata, teu aya daya, teu aya upaya, teu aya kekuatan lintang di Allah Subhanahu wa taala. Maka eta disebut hauqalah jahar, hauqalah syariat, hauqalah syar'i. Sae eta sae. Hiji urang nempongkeun ka keberdayaan maka Allah baris maparingkeun pertolongan. Nomor kedua eta teh keur permanenkeun nikmat. Upami ibu bapak urang sadaya paparinkeun nikmat, urang teh rezeki, nikmat barudak senang, nikmat barudak soleh keluarga balalageun, nikmat dipupuk ke cager, maka keur pageuhan eta nikmat salah satu namana la haula wala quwwata illa billah seueurkeun urang, maka eta nikmat bakal pageuh hartina nikmat moal leungit jeung mecat di diri anjeun. Maka ditambahan ku Allah minimal permanenkeun. Bagi pan urang teh Pak seueur zaman paparinkeun nikmat kamari untung geureuh rugi jeung sadayana mari cager nagring ibu kamari jugala ayeuna nyungsep jeung sadayana secepat itu gitu saja petra jeung sadayana. Kenapa sih? Salah satuna saja mimpi takdir Allah urang teu bisa mageuh anak-anak nyaeta nikmat supaya permanen aya dina diri urang kunaon salah satu saur Nabi pageuhan tapakeun nikmat anjeun anu geus karasa ku anjeun, maka kuloba la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Awas nya nah ibu bapak mangka di dieu urang sadaya teh aya terjadi amal nu ditekadkeun ku urang henteu terjadi naon disebut amal perbuatan jeung sajabina baik itu urang ninggalkeun maksiat atanapi urang ngalaksanakeun ibadah baik anu berat atanapi enteng-enteng tadi, maka ini pertolongan di Allah, kekuatan di Allah. Ini adalah haulna Allah, kuatna Allah yang sajabina, maka itu disebut inayah. Sabab dalam hidayah tanpa inayah sejalma bener maka urang teh tolak ilmu numpuk ilmu lamun wisuda anu yogar eta teh selambung SD Pak urang kuliah urang ngaji teh sampai semester bahkan puluhan tahun anu kuliah wae dokter dan 4 tahun gitu Pak 8 semester jeung disertasi lamun S2 kan 4 tahun eta teh kapan 4 semester 2 tahun kan tesis mun budak S1 sarjana jajamin paling lila 5 tahun 4 tahun jajamin tungtungan ku skripsi bisa gelar urang ngaji teh geus dibaheula lamun di wisuda Pak geus super doktor super profesor geus leuwih nu disebut tabahur
Tapi kade sabada Allah marentahkeun wajibna tolong ilmu, mangka urang nyuhunkeun ka Allah pikeun kuat ngamalkeun tina ilmu. Awas, sabab ilmu dibagi dua, aya anu disebut ilmu amaliyah, aya anu disebut amal ilmiah. Kade namun ari ilmu ilmiah teh ilmu anu ngabuahkeun jadi amal. Aya amal ilmiah, amal nu nyarane karena ilmu. Sabab naon ieu hiji anu disebut ilmu anjeun boga, anjeun loba, bahkan anjeun neangan ka dieu, tetapi teu diamalkeun. Mangka hiji salah satu opat nu dipinta pertanggungjawaban ku Allah di akhirat, wa an ilmihi bima fa'ala bihi. Ilmu maneh sabaraha hiji nu diamalkeun. Awas, mangka Rasul meninggalkan sahaja jalma nu bertambah ilmuna, tetapi manehanana teu bertambah amalna, maka lain semakin dekat ke Allah, tetapi semakin jauh dina rahmat Allah. Hartina ieu hadis teh yen hiji jalma diwajibkeun pikeun tolak ilmu, jeung diwajibkeun keur ngamalkeun kana ilmu, mampuna ngamalkeun kana ilmu, maka itu disebut bentuk proses inayah jeung taufik di Allah. Maka disebut we taufik hidayah. Mudah-mudahan we sing dipaparinkeun topek jeung hidayah, nya topek cek urang bulan topek jeung hidayah saja bina. Kumaha padahal hidayah jeung taufik ataupun inayah. Naon eta teh dorongan jeung kakuatan dina diri anu bersumber dari kuatkeun ku Allah, jeung digerakkeun ku Allah pikeun ngalaksanakeun eta amal. Tapi hiji jalma teh ngalaksanakeun amal berdasarkan ilmuna, mangka eta sanajan kecil saeutik tapi dawam ataupun manehanana ninggalkeun maksiat. Naon ninggalkeun maksiat teh makrifat, hartosna makrifat teh apal, yen eta teh maksiat teh dosa, mangka ku apalan tina ilmu, yen eta teh dosa ditinggalkeun, tah eta ninggalkeun maksiat. Kemudian urang ngalaksanakeun amal-amaliyah, maka manehanana boga rasa dina dirina, yen eta teh kuatanna Allah, petunjuk ti Allah, pertolongan ti Allah, haulillah, kuatillah, maka eta sanajan leutik saur Ibnu Athaillah, maka eta teh dipandang leutik ku Allah, tapi justru jadi dahsatna amal, dahsatna perkara nu ngabuatkeun ridho jeung surga, ridho jeung pahala ti Allah. Jadi sawangsulna ke jadi lamun aya jalma gede amal jihad, haji, zakat, sedekah, wah ini saja bina. Tapi eta amal-amal gede jadi bahas masalah nyandar, kurang di samping gede Allah nanti dibawa ini saja. Eta mau kurang saya. Sebab nyaho, sebab kuat, sebab janggal, sebab kurang dermawan, sebab kurang ini saja bina. Maka eta amal gede bubuk ring sateuh nanaonan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebut tuhbatul amal. Maksud berarti ngegiring kadinya Pak. Jadi fitnah hikamnya Masya Allah Pak. Benar. Nah iya ibu bapak, maka hiji amal perkara teh apa? Urang mah karek dua, ayeuna teh tingkatanana. Maka dicana ku hikam, maka epa. Urang teh kana tingkat lanjutan. Sabab saur dina pamandangan urang secara fikih yen sahna amal teh lamun dua perkara. Hiji ittiba kana nyontok. Ya aturan fikih nomor kedua ikhlas teu we. Ku hikam jeung kata manta parekat melain kitu Pak. Leuwih ti kitu amal anu bakal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala teh hiji aya anu disebut syarat sahna ibadah. Lamun urang aya syarat sahna salat, rukun salat, batalna salat, tapi ka sunatna salat, lamun takbir ngangkat leungeun aya sabaraha hiji sunatna. Bika urang tasdidna Fatihah jeung sajabina sunatna babacaan. Bik apal Pak. Eta teh syarat sahna salat, naon nu ngabatalkeun kana salat. Syaratna wudu, naon rukun wudu nu ngabatalkeun kana wudu. Syarat urang wonten anu disebut zakat,
urang rukun zakat nangga batalkeun kana zakat syarat sah puasa, rukun puasa, syarat haji, rukun haji, semua itu tataran syariat. Maka ia disebut fikih. Awas, berbeda satu dengan yang lain. Sabab ayat 4 madhab Imam Abu Hanifah, wonten kali Imam Ahmad, Imam Maliki Hambali sareng Imam Syafi'i. Maka eta berbeda dina muqaron fil mazahib, hartina dina perdebatan jeung perbedaan interpretasi cek bahasa ulama benten penafsiran. Itu bahwa terapana lamun didinya ulama benten ahli-ahli ilmu ngandepi kana fikih unggul, maka babari ngalahkeun batur, babari ngajastis batur, maka keluar egoisme jeung agoisme. Nah, yang merasa diri paling benar terkungkung karena disebut asobia, egois jeung agoisme, yang diri yang benar nu paling benar, bahkan batur salah sabab teori lain gitu, lain gitu. Itu fikih. Benar, Pak. Lain deui ketika urang geus nyebut teukeun masuk kana hate eta ibadah teh naon anu disebut toreka, masuk deui urang kana hakikat, urang masuk deui kana makrifat. Tah lamun urang hanya ibadah eta tadi kana ukur bener syariat, syarat rukun jeung sadayana itu harus betul. Sabab ieu nyontok ti Nabi sallallahu alaihi wasallam dina dohirna laksanaan eta ibadah. Nabi teh upami salat teh kudu kieu sholli kama ra'aitumuni usolli. Tingali teh urang kieu sareng Nabi teh maneh kudu kieu urang kieu maka wala aspadasan ulah hanap teuing wala rabbal asyad ulah luhur teuing lamun teh di dieu ye tawasit di tengah gitu di kieu Pak ye palangan kaluhur ye nu katuhu yan dulu yamin terus ditenrok dulu yan dulu simak di saluhureun ieu tadi dia di mana ieu tah di dia berlok luhureun asal di dia saja beda. Jadi salah Allahu Akbar ya. Jadi aya nu naon cenah ieu di sabab setan bersolat sok asupna tina lambung kiri maka dihalangan cenah kieu set kurinjal berenang karasa teh ya Allahu Akbar set teh Rasulullah kama ra'aitumuni usolli sanabi salat anjeun seperti salat kaula eta contoh nanti Nabi urang ruku bagaimana derasna urang sujud bener sujudnya pas setelah dia tapi urang ulah sujud seperti bener gobok jeung saja bener urang dampak eta teh salah dina fikih maka urang ya teh ieu saja terus kumaha anjeun ulah ningali kana tawaf batur ulah ningali ka luhur batur maka diabsirhum ila mawadi sujud tinggalkeun kana tempat sujud anu disebut khusyuk di dinya teh urang itu syariat fikih nabi kacarana bacaanana gerakanana jeung sajamina urang paham maka itu ilmu syariat. Awas nu kadua urang sadaya kudu apal eta kudu bener sabab contoh di Nabi nu disebut syarat sana ibadah teh ittiba maka kudu nyontok kana naon dicontohkeun ku Nabi. Awas nu kadua urang kudu ikhlas maka ikhlas ieu adalah tataran toreka. Naon ikhlas teh bahwa urang kudu barengan di bulan jeung dibungkus kumanah niat anu tulus jeung ikhlas. Tetapi dina aturan-aturan hikam, aturan-aturan makrifatil hakikat leuwih ti kitu teu cukup ku anjeun nyontok ka Nabi jeung anjeun ikhlas tapi aya tatanan-tatanan para ulama ahli suhud mah nguningatkeun yen aya leuwih penting pikeun ditarimana hiji amal teh nyaeta nanamkeun keyakinan dina iman diri dina ruhani diri yen anjeun ngalakukeun eta bisa ngalakukeun eta amalan eta teh berdasarkan pertolongan ti Allah kakuatan ti Allah sabab dapat mani ikhlas karena Allah bener karena Allah nama ikhlas ngan hanya kau aya keneh burak jeung perasaan dina diri nya ikhlas sama itu karena Allah ngan boga diri juk ieu teh urang berkurang kakuatan urang
Itu bener Pak. Ikhlasna bener karena Allah ibadah eta teh. Ngan aya keneh bisikan dina hate. Ieu mah kakuatan urang menjaga, urang nu nyaho, urang anu maksakeun da batur mah rees aya ieu teh. Urang mah udah hadir mah jeung sajabina. Tah urang eta asabiah. Mangka kumaha sare Ibnu Athaillah teh cukup seperti itu. Anjeun hanya menyandarkeun kana aturan tarekat, aturan syariat fikih, aturan kana ikhlas, tetapi anjeun kudu ngikis lebih dalam deui tina qaul su'alul basyirah yang anjeun tanamkeun dina ruhani iman bahwa segala sesuatu anu geus dilakukeun ku anjeun saling disandarkeun karena Allah, tetapi coplokeun yen eta lain kekuatan anjeun, lain beda wae anjeun, bahkan lain padahalan anjeun. Itu adalah af'alna Allah. Pak penjerona engke urang dibawa na kumaha nepi ka urang disebut biskudu panah zikr panah teh urang geus ngarasakeun di aya teh bener urang geus aya hancur itu disebut panah. Mangka engke disebut na urang teh kudu bisa maot memeh maot itu. Jadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik urang berlebur jadi saja gitu. Sabab urang selama ieu teh katipu. Naon katipu teh? Hiji Allah teh wujud. Maka saya di Allah ada mana panah, maka panah itu ayat ari urang mah justru Allah nu gaib urang anu wujud pan dibalik naon sababna basirah na urang can nepi kadinya ilmu na can nepi kadinya sabab lamun ieu dipandang gunung lamun jalma emut kana pelajaran dina bab ke-15 hiji aya disebut tahali, aya disebut takhalli, aya disebut tajalli. Hartina tajalli teh ketika orang memandang makhluk, maka ku jelema nu geus tajalli ainul basirah. Nah, henteu dipandang makhluk, tapi anu nyieun eta makhluk bahwa semua yang dipandang eueuh panah kecuali Allah anu membikina, Allah menyiptakeunana. Termasuk dina diri urang, kakuatan engke, termasuk rek haprayu urang, desah napas urang. Napas saya adalah ruh saya adalah napas saya adalah tapi ieu teh sama bahasa kidam bisa jadi ieu teh masyaallah. Wujud diri urang nyakseni, maka moal kenal Allah, lamun teu mengenal dirina, maka Allah eta aya dina diri anjeun, maka nahnu aqrabu ilaihim kaula leuwih deukeut ibatan urat beung cik mana geus mensaksikan can itu Pak kudu nepi ka dinya teh ketekan bener matak ditartas heula dikikis heula habis penyakit hate teh ge matak episodena yang 50 sabari deui kabeh nanti 252 berarti tanggung 200 deui kan yogar teh kalem Pak. Jadi 200 kali 2 minggu 400 minggu deui. Tapi kakek udah bener tapi di tengah-tengah kan kita aya kunci Pak karena su'alul basirah, ainul basirah. Ge urang disebut dikusirul asrar beunang Pak. Mun tarekat itu puluhan tahun yang musyahadah udah pukul ayo we daun kudu kieu cek tarekat mursyid teh jeung saja deui teu menyaksikan itu pernah wae jeung Allah teh pernah wae teh masyaallah insyaallah pun pada leuwih deukeut tibatan ulah klek bahkan aya na qaul bahkan eta nu dirasakeun Allah Akbar bener. Jadi itu ge struktur nama urang bahas heula tapi tajalli artinya tajalli teh jalma geus mampu memandang segala sesuatu anu dipandang ku dohirna ieu maka itu panah artinya lebur semua teu aya seperti kamari diterangkeun cahaya maka tidak ada cahaya itu ieu poek Pak kunaon urang bisa ningali kunaon bisa urang sabab aya cahaya umaha lamun eta mah sabab panu batin hendak panu dohir butuhna cahaya ieu tapi ketika ainul basirah mata hati maka urang teu mampu aturan teh kudu ngabrokeun cahaya kieu sabab dipoekeun oge Nabi Yunus dina perut ikan di dalam laut perut dina jero laut maka nuhun lantera teu mawa HP umurinya aya 3 bieu can aya tetapi mampu Allah sababna ainul basirah Rasulullah para nabi para wali saja itu Pak dibimbing dibawa ka dinya bener. Nah, Ibu, maka dina tataran hakikat urang sadayana. Jadi tadi makarek syariat fikih, sahna salat teh, syarat sahna wudu teh kieu, rukun wudu teh kieu apa? Eta teh makrifat urang hartina nganyahokeun berdasar ilmu. Maka ilmu eta ilmu syariat. Maka lakukeun
orang sadaya. Nomor kedua, ikhlas karena Allah. Tetapi dina urusan hakikat can wungkul anjeun karena Allah ibadah. Sabab cacat kene lamun anjeun sanajan karena Allah tapi anjeun boga rasa yen ibadah nu dilakukeun ku anjeun teh adalah gawe anjeun, diaku anjeun, kekuatan anjeun, daya anjeun, amanat kemuliaan anjeun. Tidak. Mangga itu leungit sanajan ibadah-ibadah eta gede di pandangan anjeun. Maka nu disebut hauqalah la haula wala quwwata illa billah teh sanes ngumpul urang awas setara di dia dina jahar lisan. Tetapi mulai kaya nama sambungkeun sok ibu rawaskeun Mbak ketika urang pasrah nyebutkeun la haula wala quwwata illa billah cekletak teh nyambung hate teh nyarios. Gusti teu aya daya teu aya kakiatan lintang ti kakiatan jeung daya upaya salira ukur dina hate cacapkeun kana ruhani iman besok nyarita jeung urang besok mabisi ka urang teh saha sih atuh beunteun anu sok maharwas ka urang dina batin teh saha saya tak masya Allah beunteun maka eta ku urang salira roh maka urang kasadaran paling dalam dirinya lain ukur dina hate mangka rasakeun Pak diri mangka sareng Allah dina hadis qudsi lamun manehna nyarita maka itu adalah lisan kaula lamun berbuat ku tanganna maka itu adalah tangan kaula berbuat ku kakina adalah kaki kaula. Allahu akbar. Ada Pak dina musyahadah jadi kayak jogen eta etanya bener dan ibu bapak maka memandang diri yang ibadah-ibadah eta anu dilakukeun teh hasil timbul naon anu disebut timbul oge bisa naon bermanfaat ataupun ngajadikeun urusan-urusan duniawi manehna hartina naon ya diluhurna pangkat bogana jabatan lobana rezeki jeung sajabina ieu teh urang teh karena ibadah anu karena ketaatan anu karena wirid anu karena gawe anu jeung sajabina tetapi dibersihkan manahna tetapi lebih memandang yang eta teh adalah kebesaran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Naon lagina ibu punten lamun urang salat terus teh anu bubuk anu boncel bener-bener anu teu husuk galeong ka ditu galeong ka dieu pohon rakaat salah bacaan ruku jeung sujud oge pabaliut terus hate ngacacan karancang mah ibadah salat urang teh tetapi ku rahmat Allah urang disalametkeun ku rahmat Allah urang dikayakeun ku rahmat Allah urang dijayakeun ku rahmat Allah hartina segala sesuatu anu dipaparinkeun ku Allah jeung karasa urang teh mun ngandalkeun ibadah mah sombong Pak eta teh bucut-bucut goreng tetapi lebih memandang rahmat Allah anu berbicara. Jadi lamun adil mah ya mana ibadah kieu pangaparina ge sakitu we teu saja bin tapi ku rahmat Allah mah Allahu akbar. Jadi segala sesuatu anu karandapan karaos urang ieu dipandang sebagai rahmat Allah maka ibadah eta yakin naon istilahna teh banyak urang kekurangan kurang banyak cacat, banyak keaiban, bahkan jauh dina kata sempurna. Mata lamun urang sombong ku amal, kau amal saeutik teu disombongkeun, bari jeung saeutik teh rusak, bajreng, kopeng, pengek jeung sajabina. Oh teh terus ya Allah maparinkeun anu kudu urang rajin atuh. Deun urang bawa istiqomah kan jeung sajabina. Eta salah. Maka kesombongan dina diri padahal itu adalah bukan, itu adalah rahmat Allah anu lebih besar aja. Benar. Maka ieu Rasul Allah meninggalkan dina Al-Qur'an walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma dzaka minkum min ahadin abada. Allah ya lamun mah teu rahmat Allah atana pintu anugerah Allah maka anu dibikeun ka anjeun maka tentu eueuh hiji oge di antara anjeun anu bakal bersih dirina jeung bakal ditarima ku Allah. Bener. Jadi lamun urang teh ibadah berarti mah teu acan ieu ibadah we ulah ibadah. Salat
kurang pilih, kurang sanajan terusuk, sanajan balelo, sanajan punten-punten pokoknya jeung anu. Tapi kalau rumah ke kurang ngalaksanakeun kewajiban. Tetapi lamun dituker jeung rahmat jauh jadi berbicara anu dipaparingkeun lebih besar rahmat Allah dibandingkan dengan ketaatan urang. Maka urang masa maksimal mungkin sing taat sa Allah, urusan rahmat Allah, anugerah dari Allah itu lebih besar, tapi ulah disandingkeun yen eta teh hasil taat urang. Hasil ibadah urang, hasil ngabdi urang, hasil gawe urang, sabab mal banding ya nikmat Allah dari akhirat. Dicanak hiji nikmat yang hiji hamba, dipermisilkeun ya nikmat ngiceup anjeun ngiceup. Bae, sanes urang retina panon anu biasa ningali, jeung sabaraha kang yoga. HP anu sabaraha megapiksel anu kuat, memori jeung nangkap memori anu kuat saja tidak ada objek-objek anu dipoto jeung dipandang, maka itu adalah megapiksel seperti megapiksel nu dipaparinkeun ku Allah kana mata, di dieu aya retina, di dieu aya kornea, di dieu aya urat saraf jeung sajabe nepi ka mampu memandang objek-objek anu sensitif. Akhirna kumaha? Canake ka Allah teh. Tah nikmat naon? Dibungkusna we. Bungkus ieu soca ieu. Bu, dicanak. Dicanak kana panon tadi retina. Encan ieu kana kornea, encan ieu kana bola mata, encan aya kana hitam, encan kana albumin, encan kana soret dan mangka karek dicanak ieu kulitna bungkus bisa nginjeup trek loncer gitu. Loncer kan? Gitu eta loncer. Maka ku Allah masal kami dicanak cenapa eta teh. Terus nikmat dibikeun ti mimiti manehna dina dicerobeuteun. Jerabeuteun teh maneh anana teh barang dahar teu boga dahareun teu nyiar dahareun tapi disuplai ku Allah ku ngalakunan tali radi kali pusat disambungkeun kana indungna bae ka di parabat terus ngilu urang teh agedean orok teh magedean geus magede deui teu muat rahim teh marejel kaluar eta dipretel ku Allah nikmat eta dina ieu terus nepi ka gede nepi ka aki-aki nepi ka bongkok nepi ka teureun nepi ka ceuleuh nepi ka cemplang nepi ka gulut eta sangat nikmat Allah. Misalnya, itu adalah 15 miliar nikmat. Maka ditentukan ambil wetina sekian kita hiji nikmat ngiceup cakot ret dirinya. Maka dirinya ret segede akuat ieu. Eta teh kautamaan. Dicoba teh urang teh ibadah hiji jalma teh. Cing mana ahli ibadah anu baheula pang hade-hadena ibadah di alam dunia. Maka dicanak ku malaikat hiji hamba anu betul-betul ibadah semua ibadah bahkan 500 tahun diberi Yesus waktu Allah dipakai ibadah di laut Pak itu pas Allah di zaman Nabi Khidir kemudian Nabi Sulaiman itu dicanak Pak eta amal ibadah ditimbang ku Allah dina mawujud eta saeutik 500 tahun ibadah dibayarkeun dibandingkeun jeung nikmat ngiceup teu muat saeutik acan. Kau malah orang kita kerana let lisan semua berdasar Allah. Tapi ayat Allah irabbikum atukadziban. Nikmat kaulan mana deui? Durek ku anjeun dibohongkeun. Bahkan wa indahu nikmat Allah. Lamun anjeun rek kalkulasikeun, jumlah jameh kalkulator digit anu mana? 0 sabaraha hiji. Moal mampu ratu suha maka itu nikmat kaulan. Jadi ieu rahmat Allah. Maka lamun urang diparentahkeun kemudian urang ngalaksanakeun ibadah maka tina ibadah eta ulah hayang nyaranekeun urang hayang anu tapi lakukeun urang karena Allah lakukeun urang yen eta teh kewajiban yen urang taat ka Allah maka rahmat Allah yakinkeun eta leuwih gedena katarima ku hamba gaharas ibu ibu bapak maka saur Allah walaula fadlullahi alaikum lamun mah lain berdasarkan rahmat jeung kautamaan ka aranjeun wa rahmatuhu rahmat abada minkum min ahadin min bagnan abadan maka bisa di antara anjeun bersih hartina ke di akhirat kabeh ge cilaka kudu kasana kabeh ge teu saimbang jeung nikmat kaula dina amal ibadahna maka ku kaula dirinya dibentangkeun mun teh kana kamari lamun Allah yang berbicara keadilanana moal aya dosa alim anu dianggap ku Allah tapi lamun Allah dipandang dina Rahman Rahim jeung rahmatna maka moal aya dosa anu dianggap gede maka naon ieu tujuan urang wala tay asu bi rahmatillah anjeun ulah putus asa dina rahmat Allah we deui
emut kan kamari yen jelema ulah terlena kusabab gede na dosa nepi kamari kana memandang abdi mah Gusti kamu boronto calang tarabang kapalang carabang abdi nu sagede kieu dosa kana jeung hideungna gede beratna dosa moal pantar abdi mah rek kumaha ge rek umroh ge moal dihampura rek haji ge rek wukuf ge rek istighfar jutaan oge sabab loba dosa Gusti tapi frustasi maka eta seueur Allah maka kumaha eta justru suudonna kana rahmat Allah leuwih gede dosana tibatan dosa-dosa Gusti lakukeun ku eta jelema eta teh disebutna mengparna kana munafik dalam dijamin ageun dosa Kusnuzat ulah putus asa yang saja bilang Masya Allah doa Allah kemudian bertaubat beristighfar yang saja bilang terusan Masya Allah ulah putus asa makanya disebut roja optimis gede pangharapan ibu bapak sadayana jadi sadayana ketaatan itu karena anugerah di Allah karena pertolongan di Allah karena rahmat di Allah sanes kekuatan diri jeung ulah diakui yen eta teh kekuatan diri urang eta teh salah upami ieu naon nyoplokkeun baju egois nyoplokkeun baju akuisme nyoplokkeun baju bener ujub takabur kana diri oke awas aya bahasan ngetrit Pak jadi akhir urang teh istri kana musyrik jadi musyrik teh geuningan lain kan di luar urang kita musyrikina diri Allahu akbar bener maka saur kanjeng Nabi ida kubirat sagirat wa ida sagirat fakabirat maka di mana-mana ku anjeun dipandang gede maka eta leutik tapi lamun anjeun memandang leutik maka eta jadi gede naon makana lamun ku anjeun dipandang gede oh ibadah abdi teh geus wiridan abdi teh rajin salat abdi teh tadarus Quran samad 2 juz sapoe abdi teh mere mawe abdi teh ngabagi makin miskin abdi teh nulungan yatim abdi teh terus berbuat segala rupa tapi kalau kalkulasi gede udah teh gede abdi dina diri teh abdi eta teh terbersih Allah dina diri maka itu adalah sabira leutik bahkan jauh di sisi Allah Subhanahu wa taala tapi sanajan leutik anjeun artina ibadah urang cetek tetapi Gusti diakui urang karek sakit Gusti teme sakit bari jeung teu sampurna loba ngagaleongna loba pucut-pucut loba robekna loba rompengna ibadah teh jeung sajadina rumasa leutik teh sombong tetapi abdi geus ditakdirkeun ku salira kieu abdi teh Gusti salira nakdirkeun abdi maka eta ibadah anu leutik dipandang gede di sisi Allah Subhanahu wa taala sabab teu disadarkeun kana kesombongan diri jeung diakui yen eta lain kekuatan diri. Kartos ibu. Nah, ibu bapak sadaya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ki urang dinaberkan rahmat ya Allah. Ma minkum min ahadin salah sahiji di antara aranjeun maka yunzihi amaluhu asup surga teh amalna. Maka dirinya kumah palaan ya Rasulullah ente oke salira ya Rasulullah nah laan kaulah oke tetapi saur Nabi qala wala ana illa ayatadhamma bi rahmatihi kaulah jeung aranjeun teh lamun bisa asup surga lain ku amalna tetapi ku rahmatna rahmat Allah Pak jadi udah sombong ku amal ulah sombong Masya Allah maaf di dia serkan Nabi kali bebenah diri maka disebut nata hati itu benar jadi urang teh ulah dihardikeun yen eta teh naon disebutna teh mung kitu mah aya rahmat Allah urang teh kudu salat kudu wirid kudu nyang haji sing yakin we husnuzon kana rahmat Allah da Allah maha kuningan salah teh Pak eta mah bisa jaminan bener-bener tetapi urang pandang tetaplah berpegang karena rojak rahmat Allah hartosna ulang ulah berpegang karena amal ibadah justru anu eta anu bakal ngajadikeun salah napate keadaan anjeun dan anjeun menang surga disalamatkeun tina sina neraka jeung sajabina teh eta adalah hasil ibadah anjeun maka teu eling kana rahmat Allah teu eling kana maparingkeun rahmat nya eta Allah maka cilaka. Bas ibu maka dirinya
Saur Ibnu Athaillah salajengna man amila amilan wa lam yashhad anna Allah taala wa faqaha lidzalika amalan bal bin nafsi wa huwa mujibun bi amalihi. Awasan. Maka sing sahaja anu beramal ku hiji amalan baik itu sholat, itu zakat, puasa, pokoknya ibadah. Minal ibadah sahihah, yang setiap ibadah-ibadah yang dilakukan ku manehna. Maka maranehna teh nyaksikeun dina diri jeung sadar rohani gimana. Maka yang eta teh sesungguhna Allah anu nolong jeung lain kekuatan Allah kana dirina, maka keur ngalaksanakeun eta perkara teh, maka eta jalma terus ngalaksanakeunana, maka eta jalma teh kitu mahjubun terhalang wa huwa mujibun, eta jelema termasuk jelema ujub ku diri. Nah, jadi ujub teh ujub betul lambung tidak kabur. Awas Pak, tinggal. Jadi kami ulang ujub teh selalu kabur. Ari ujub teh ibu eta teh naon? Bener ibu ngarasa diri leuwih mata bahasa iblis anak khair minkum. Kan gitu. Nabi Adam, iblis, malaikat sujud anjeun. Maka kumaha? Fasajadu, sararujud. Eta teh malaikat sadaya. Oh, gengsi ge. Udah keueur malaikat. Oh, Nabi Adam. Tapi di paparikeun ku iblis sadaya. Gitu. Maka kumaha? Kaula teu mendapatkan anjeun sebagai hamba kaula anu sujud. Naon nyebabkeun anjeun teu sujud? Sareng Allah. Ka iblis. Ya Rob, ada khairu minhu. Kaulah lebih halus tibatan eta Adam. Kaulah lebih unggul tibatan Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Salira nyiptakeun abdi tina taneuh, salira nyiptakeun Adam tina taneuh. Mun cek urang yo anu gengsi. Kira-kira halus mana buat mana? Taneuh aja seuneu. Tah hancur taneuh ku seuneu. Maka kata Allah bentuk nama. Maka dina kalimat ini khairu minhu itu adalah ajaba, maka ujub asadul ajab, maka itu adalah asnal ujub anu kacida. Awas sing apal sararea dosa pertama seorang hamba nu bisa ngaluarkeun tina surga adalah ujub. Jadi dosa pertama nu dilakukan ku seorang hamba nu ngaluarkeun eta hamba anu disebut iblis di surga teh adalah ujub. Hartina ku ujub mah nu geus di surga dibetot dikaluarkeun komo can ka surga deui make kitu tah. Geus keneh di dunya, kitu di alam dunya can ka surga geus ujub gitu jadi jelema ujub. Nu geus di surga bae dibetot dilurut cenah keluar dilurut. Komo ieu masari keneh di luar. Eta dosa pertama, dosa utama anu biang kerok nama ngabuahkeun kedengkian iblis, ngabuahkeun hasudna iblis, ngabuahkeun takaburna iblis, ngabuahkeun segala sesuatu pangkalna. Itu adalah ujub. Maka diri jalma diselimutkeun keun tingali awas apikna Pak urang teh keun ku iblis teh geus ibadah nama pikih nama bener. Allahu Akbar jeung Rasulullah kan ucapan apa berat jeung saja ibadah nanti ucapan pikir bener jeung saja bina karek dina syariat tadi dirinya maka dirinya kumaha nyambung hatena kusukna ka Allah ikhlas ka Allah jeung saja bina salapkeun hareoskeun ku iblis teh dina itu hebat maneh eueuh nu jika maneh ibadah atuh dilemur di dieu mah super sahabat super bang solehna bang taatna bang takwakna bang getolna sia terus urang guru ieu dina diri teh urang leungit Allahna eueuh awlilahna eueuh kuatilahna mangga eta amalan gede geus dibangun ku pinterna iblis jeung setan pangarasa mata disebut waswisu fi sudurinas cek bahasa Cidatar masuk huru was karepos kana sudurina sudur teh ieu kadek masya Allah ieu urang sadar iman
rohani iman maka dirinya eta jalma hartina ketika eta jalma ngalaksanakeun amal anu gede oge maka saur Nabi kamen nawarin amat sendiri hei loba sabaraha hiji lantera obor anu bisa pareung ku angin dan maksudna ibu loba sabaraha hiji ribuan amal perkara anu gede geus dibangun tetapi debu berterbangan nanaonan kusabab ayana ujug dina diri naon pangkat ujug dirinya lain kabatur tapi karena diri ngarasakeun yen eta diucapkeun lamun diucapkeun urang takabur mun diucapkeun urang sadaya ria mun diucapkeun urang sunnah tapi dina diri kekait dina diri can-can memang bukan pihak ketiga urang teh masalah ieu teh urang maka leungit Allah leungit kekuatan Allah tadi akui masya Allah teu aya teu menyaksikan bahwa urang teh taat karena Allah dikuatkeun ku Allah digerakkeun ku Allah masya Allah ieu coplok dirinya Allah cilaka apa eta jalma makanya debu lir ibarat maranehna obor oncor bahkan nawari anu terus kabebelah nawar teh kan obor gede eta disebut manaro teh naon majusi para giseuna eta disebut manaro dina eta teh terus sering ganti jadi munara eta dina munara aya gambar kitu nya eta teh babancong munara eta munara teh kalimat manaro hartina tempat seuneu jadi urang majusi mah baheula kamu ditenkeun kalung di luhur teh tuluy disaremah eta teh pas si seuneu teh nu luhur teh kalau luhur pagede-gede kok acong-acongan dibukudang direbut umat Islam di zaman Muawiyah dirinya mangga Konstantinopel Cordoba Andalusia nepi ka Bizantium Andalusia nepi ka Granada Spanyol Madrid Ethiopia Abyssinia jeung sajaminan pi ka ditu anu teu kapasa teh Itali dina perang Roma teh mata aya surat Rum jeung saya eta teh naon diganti nu eleh umat Islam mangka munarah teh eta teh manaro teh henteu diruntuhkeun we anteu leungitkeun para kitumpuk ngahurungkeunana dibunerkeun euy eta biasa tiga luhur melenong kitu heran juga emas eta disebut munara manaro para giseuneu baheula mah apikna umat Islam teh leungitkeun kitu lamun zaman para wali ieu kieu jadi ku disebut sinkretisme bahasa dakwah mah apik eta teh Pak masyaallah coba belum urukeun potong ya tapi alih fungsi bener dak masjid di Turki anu kamari diamal di masjid nonton teh anu Tajib Erdogan dijadikan masjid Pak. Jadi pengambilan anu difungsikan alih fungsi keur dipake taat ka Allah tanpa substansi na dileungitkeun tetapi makna eta tetap ada tekunan maka disebut munara bere ka ayeuna awas eta teh kunaon kusabab debu seperti amal gede kusabab eta adalah ujung maka saur Nabi tinggal aja sitatun asya'atu bitul amal aya genep anu bisa ngarusak mupus ngadurukkan amal jadi jami teh geus berduruk amal geus tapi diduruk ku maneh anak salah satu namana catat hiji jalma anu bisa ngaduruk amal teh al istighallu bi uyubil khalqi jalma anu sibuk nguruskeun kaaiban batur cacat diri orang lain itu Pak saja ibadah nama ngantara eureun ngomongkeun batur nyokel batur tajasus korek-korek aing batur batak saeur kami mana masalah rubah imin masyaallah dina antara ajaib bahkan ararah kaum manehna teh disebut teh ajaib hiji jalma bahkan untung hiji jalma maranehna liman sagolat bi uyubinas wala sagolat aibuhu wala sagolat bi uyubinas manehna sibuk nguruskeun kaaiban diri nepi ka teu kaburu nguruskeun kaaiban batur jadi al istighallu bi uyubil khalqi sibukna diri bikin katenan kagorengan batur neangan kesalahan batur cacat diri orang lain ayo dibidih gitu ditekangan Pak nyeri sirah dalam untuk ngagorengkeun batur teh eta jalma sanajan amalna gede leungit apa bener kedua lu bisa ngaleungkeun amal teh qaswatul qalbi
teas hate, teas asa di papatahan, asa di papagahan, banggerak, wah, tunggul dirambut satang dirumpak, hirup sakarang engsun saaneka kejele dewi, di papatahan ku aja nanti kaler, are-are, di beton ku aja nanti kidul, nuyun, mung, jeung sajabina cek Haji Yusuf mah, cacat ning di onang, cenah ngaji teh tara datang wae, di komo teu di onang jeung sajabina, masya mun rek onang Haji Rus aya 3 bulan, 4 bulan, ieu mah di onang Haji Rus, da tara datang bisa, batur mah hayang urang kadah datangan urang 3 bulan, 4 bulan, cek Haji Yusuf teh kan aneh cenah Haji da eta, renungkeun teh ucapan Al-Qur'an, bisa jadi, apa itu masa ini di orang itu, masya Allah, untuk qaswatul qalbi, awas. Nomor katilu, jalma bisa ngalegitkeun amal sohiburia dan sahiburia teh ahli riya. Nomor kaopat aya nu disebut qawat Ibrahim megatkeun tali silaturahmi. Nomor kalima al ujub. Jadi ujub teh ngarontokeun amal-amal pojan leutik nu gede rontok, maka dirinya eta jalma teh geus ujub. Sitatun asyaatuh biul a'mal. Naon ibu maksud dari dieu cik aya ujub area urang awas masuk kana ibu ulah dipandang yang anu disebut riya mata disebut dosa teh zulmun samasu. Dosa aya tilu, zulmun yaghfirullah, aya dosa nu diampuni ku Allah. Tadi cara ngampuni Allah. Kedua, zulmun la yakruhullah, aya dosa nu moal diantep ku Allah. Naon eta? Manusia jeung manusia. Nomor katilu aya dosa zulmun la yaghfirullah, aya dosa nu moal dihampura ku Allah. Namun ya Rasulullah dari dosa anu moal diampuni ku Allah, asyirkun musyrik. Maka jelaskan kepada Allah, inna syirka la zulmun adzim, musyrik ngarupakeun dosa gede nu tidak akan pernah terampuni. Tinggalkan ieu. Urang selama ieu awas ulah salah yang memandang musyrik teh karek dina tingkat dasar lamun urang percayakan pun percaya urang kasalian ti Allah, percaya urang kana batu ali, percaya urang kana keris, percaya urang kalau kidul, kana tatangkalan, eta teh karek ngalibatkeun pihak katilu nu aya dina diri nu aya di luar diri urang. Dukun teh di mana, batu ali teh di dieu, keris teh di goa, jeung sajabina tuh ube rampe teh di ditu, eta teh tangkal gede teh di ditu. Urang lamun percaya kana eta, maka itu tergolong jeung digiring kana syirik, maka itu dosa kade nu leuwih bahaya mana? Syirik kana diri sendiri yang mengakui amal lain berdasarkan kekuatan di Allah, tapi berdasarkan kekuatan diri. Maka percayalah karena kekuatan diri yang kurang beramal teh karena urang, yang kurang kuat teh karena urang. Najis rohani pada disebut musyrik, makanya la haula wala quwwata illa billah namana atuh lamun kitu geuning di aku keneh ku maneh maka maneh teu syirik sabab mempersekutukan antara kaula jeung kekuatan diri maneh. Karos berat atuh dia teh masyaallah. Jadi lamun aya jelema ngaku kekuatan diri, dia teh pintar urang, dia teh bisa urang, dia teh jajar urang, dia teh kuat urang, maka disebut saja jangan Allah jeung kekuatan diri, kanyaho dirina, kamampuan dirina, hawa dirina, kuat dirina, Allahu Akbar. Maka yang musyrik karena diri jeung aya dina diri, maka disebut najis rohani. Maka inna syirka la dzulmun adzim, bahkan innamal musyrikuna najasu, musyrik teh ngarupakeun najis. Alhamdulillah. Naon eta? Najis rohani, sabab dina rohani katokoran aya keyakinan iman yen leungit Allah tetapi kekuatan urang. Leungit Allah yen daya urang, upaya urang, maka dirinya kuat. Nah, ieu tadi kumaha pribadi dimaksud kade konsep la haula wala quwwata illa billah. Lain urang ukur di dieu bungkul, tapi tancapkeun ku kasadaran iman jeung rohani yang bener-bener akui sadari sasadar-sadarna yang sadar rupa gerak-gerik urang teh digerak-gerikeun ku Allah.
urang kuat berucap teh dikuatkeun ku Allah. Yen termasuk urang ibadah amal soleh teh berdasarkan taufik di Allah, kakuatan di Allah, maka urang dirinya teu aya daya, teu aya upaya. Naon sih urang teh wayang patung nu digerakkeun ku Allah. Jadi eta teh musyrik teh nya geuningan urang teh bae geus hese kanggar musyrik kana diri urang teh pangaku Gusti dina diri kumaha berat sugan teh kana dukun wungkul, sugan teh kana batu ali wungkul, sugan teh dinamisme wungkul kana sesuatu benda wungkul aya kekuatan, sugan teh kana keris wungkul, sugan teh kana kapabeasan wungkul, lain Roro Kidul wae, lain tuyul wae, lain macam rong wae, lain gunung kawing wae. Yen urang musyrik teh jadi sajabina hade kana kesadaran diri, kana keyakinan diri, mata dia la haula wala quwata illa billah. Bagaimana kita bisa urang panah naon zikir panah teh eueuh urang kasadaran urang nu diyakini adalah Allah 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 cara dikadina maka bakal urang dikadina insyaallah ibu bapak ngadoa ka Allah Gusti abdi hayang bertemu sareng salira maka insyaallah Allah dina Al-Qur'an maka saja menghendaki pertemuan jeung kaula maka bakal kaula ngatur pertemuan jeung manehanana dina waktu anu ditantukeun engke dina akhirat maksimalna minimal di alam dunia mana ieu syaratna tinggal dina surat naon ibu surat Al-Kahfi 8 ayat 10 wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada wa may yarju liqa'a rabbi saha jalma anu menghendaki perjumpaan jeung Allah jadi urang teh hayang liqa jeung Allah teh liqa teh bertemu maka indah liqa rabbi maka ketika bertemu dengan Allah nah puncak kebahagiaan maka disebut nu puasa teh indah itori bungah teh ketika putur mana deui nu puncakna indah liqa'i rabbi ketika bertemu jeung Allah yang saja urang ka Baitullah teh umroh urang bolak-balik teh haji umroh jeung sajabina eta teh Baitullah jeung sajabina rumah Allah kudu panggih jeung boga imahna mata kurang paling budu robbah hadal bait maka sembah pangeran ieu Ka'bah nyembah Ka'bah nah urang tah didinya ngaji hakiki teh penuh rahasia penuh teka-teki tetapi urang bakal dibimbing tadinya mata pertemuan jeung pertemuan teh nyambung kikis depan kamari poho deui ayeuna inget kitu nya Ibu Deli anu ayeuna inget isu poho deui terus we katimpah-timpah dalam dipleksi 48 bab da moal ngaji kabeh ge pada ngomongkeun we Haji Yusuf tah Pak Janganna rupaya janjing ibu-ibu sadayana anu sok lawas hikam Pak eta Kang Dimas bade dipleksi sadayana begituna sok sanajan hadiahan gede ku DKM maka hadiahna umroh yakin Pak malayan ngaji saurang oke sabab untuk apa dinampak gaji ketika bapak bersarapan mudah-mudahan itu tapi itu kepada orang penting kayak itu disebut liqa'i rabbi namun salah Allah wa may yarju liqa'a rabbi sajaman menghendaki perjumpaan dengan Allah fal yakmal amalan sholihah maka beramalah amal soleh wala yusrika bihi syai'an wala an yusrika bihi jeung anjeun ulah ngamusyrikeun ka Allah ku sesuatu pun jadi lamun urang hayang liqa sareng Allah berjumpa amal soleh nomor kedua umat ulah syirik umat ulah musyrik sebab eta najis rohani sak di ayeuna lain hukum dihakati lain macam rawai nu dipercaya lain Roro Kidul lain batu ali lain keris lain pabeasan lain ABCD lain tanggal gede lain urang deui buyut rongke uberampe jeung sajadina tetapi hade harewos dina diri kudu dikendalikeun yen urang sok ngaku kekuatan diri kapinteran diri kakawasan diri dina ngalaksanakeun taat sehingga eta teh diakui ku urang maka eta urangna geus disejajarkeun jeung Allah moal ridho maka moal narima amal seperti itu sabab manehanana masih keneh mengakui tina kekuatan dirina mana atuh cek Allah teh nu disebut la haula wala quwata illa billah teh Allah maneh teh dina letah kumpul maka di dieu sabada urang dirinya
la haula wala quwata sambungkeun kana manah cacapkeun kana airul basyir kana su'alul basyir nabi kadina sadar rohani urang ruh urang dia mengakui iman daya upaya lalu rasakan apa yang terjadi. Itu ibu bapak sadayana, mudah-mudahan urang dipaparikeun hidayah, dipaparikeun inayah Allah Subhanahu wa taala, kalawan tetap urang dipaparikeun sehat lahir, sehat batin, sehat jasmani, sehat rohani, sehat urang sadayana akal pamikiran. Sakitu anu kabeh hatur nuhun rubi hareup dibudingankeun sing dan ilmu anu manfaat. Kami jang sadayana teh Sukatani, alhamdulillah biasa gabung di Mas Cibulu di Surupa paling padagan di Karet. Mudah-mudahan ibunya karajakan itu wargi-wargi urang ngadinas sasarannya. Setelah itu anu kabeh hatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.